بدأتُ في مدحِهِ والنفسُ في خجلِ بدأتُ في مدحِهِ والنفسُ في خجلِ Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada ayyadzakkara aw arada syukuran li ni'mah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bi adadi man shalla alaihi wa shalli ala sayyidina Muhammadin bi adadi man lam yusalli alaihi wa shalli ala sayyidina Muhammadin kama tuhibbu an tusalli alaihi wa shalli ala sayyidina Muhammadin kama amartana bi sholati alaihi. Amma ba'du, fa inna ahsanal mawa'idhi syafiyah kalamullahil ladzi la yakhfa 'alaihi khafiyah. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. 'Allamahu syadidul quwa dzu mirratin fastawa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala fi haditsil qudsi, ana inda dhanni 'abdi bi. Ayuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Ngarupikeun munajat ka Allah Subhanahu wa taala langkung tipayun nyanggakeun puja sareng puji syukur ka mantenna. Alhamdulillah dina saat anu ayeuna urang sadaya tiasa kempel dina ieu saat anu langkung beruntung ibu-ibu sadayana tiasa pepenak saran Pak Ustad di dia Pak Ustad Al-Mukarram guru urang sadayana itu kauntungan anu teu aya hinggana. Saumpamina ibu angkat kana pangaosan tapi teu pepenak sareng kersana ajengan atuh rugi ibu. Alhamdulillah syukur urang sadayana mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sebagai pembuka panto karitoan mantena Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya kenging pitulung ti mantena di dunia sareng di akhirat. Hilaf shalawat mi wasalam mugi salamina dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sangat-sangat mikat cinta merindukan umatna. Anu sahingga urang sadayana mudah-mudahan tiasa dijantenkeun umat mantena anu pangsaena. Tawis umat mantena anu pangsaena taya kajabi lintang ti urang sadayana sebagai umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedah tiasa silipi kanyaah, silipi kadeda, silipi kaula, silipi kaasih. Sili caangan, sili ajakan, sili upamaan, sili hampuraan, terutama sili du
Sili doakeun sili lupa. Sili doa. Sili doa ke mudah-mudahan saraya ka syafaat yaumul qiyamah amin ya rabbal amin. Naon margina? Margi eta pisan kunci syafaat di Kangjeng Rasul saumpamina umat tos kersa sili doakeun. Ngadoakeun anu hirup kanu hirup, anu hirup kanu maot. Oge ngadoakeun anu maot kanu hirup. Rinu maot sok ngadoakeun kanu hirup tah. Bu, anu maot sok ngadoakeun kanu hirup tara. Taros kene kan maot. Cek nu maot teh mudah-mudahan ibu-ibu ahli pangaosan sing sararehat. Saur saha teh? Kepieun pidato? Maonya cek nu maot. Ya mudah-mudahan anu maot ngadoakeun tiasa henteu. Ngadoakeun anu maot kanu hirup ngadoakeun saha tuh Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ayana di langit katujuh ngadoakeun kanggo umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang teh didoakeun ku para nabi, ku para wali, ku para kiai, ku para ulama sok sanaos aranjeunna mah tos ngantunkeun tapi masih keneh bertakung doana kanggo urang sadayana. Anu maot biasa ngadoakeun kanu hirup upami nya eta anu maotna saleh. Ari shalawat naon eta? Shalawat teh doa urang sadaya ka Kangjeng Nabi. Ngadoakeun ka Kangjeng Nabi ku ngaos shalawat. Ngan kumargi Kangjeng Nabi matos benghar, kumargi Kangjeng Nabi matos sugi, kumargi Kangjeng Nabi matos dijamin lebet ka surga ku Allah Subhanahu wa taala, sanes teu butuh doa, namung doana diuihkeun deui ka urang sadayana, upami urang ngadoakeun 10, ti ditu mah 100 ka urang. Moal rugi Kangjeng Nabi mah sanajan urang dieu teu daraek maca shalawat. Moal, moal rugi Kangjeng Nabi mah sok sanajan urang dieu teu daraek ngaji. Oh, almarhumi. Nah, margina. Margi Kanjeng Rasul tos dijamin lebet ka surga na Allah Subhanahu wa taala. Anging nyaeta anu untung saha? Urang anu ngadoakeun ibaratkeun urang sadaya nyenterkeun sinar cahaya LED atana pi batre kana kacaeun. Kaca anu sakitu herangna disorot ku batre ku urang pan balik deui etana sinarna ka saha? Ka urang anu nyorotkeun. Nya kitu deui urang ngadoakeun ka para wali, nya kitu deui urang ngadoakeun ka para kiai, nya kitu deui urang ngadoakeun ka saha? Ka para jam ka jalmi-jalmi anu saleh. Engke balik deui doana ka urang sadaya. Daya bentenna sareng mata hajat ge cenah loba duit teh nu hajat teh. Mata hajat ge loba boga duit. Nah geuningan urang sok mere ka nu hajat. Nya sok merek anu hajat padahal moal pati-pati hajat kecuali eta teh boga duit manehna teh. Tah masihan, masihanna teh lamun leutik teu diaranan panya. Lamun gede mah arah diaranan geuwas ku sapidol ngaranana ge. Ceu e, ceu Siti. Diaranan aya ceu Siti. Ceu Dewi, aya ceu Dewi. Diaranan ku sapidol ceu Tati, aya. Ceu Imas, aya. Asih etek mah. Aya ceu Iis aya ceu Edo aya araya kabeh ceu Nung aya aya diaranan bakat kunaon teh padahal teh diaranan ge terangeun itu teh teh diaranan ah ulah deh ulah diaranan era saeutik nah teu aya kitunya ulah diaranan era saeutik. Angkat assalamualaikum ieu cenah da ageung mah henteu geuningan cenahnya ageng mante, ya teh abdi, ya mengiring bingah we, abdi teh, cek saat teh, cek anu ada masihan, kanu ha? Ari ui teh tinu hajat, segala dibawa angka ribu. Jaba didinya teh eta, keler tinggal setengah. Dibekel ongko, encan budakna ngacak akua. Pan eta teh nuker mangih ker kabeneran mah aya untungna eta teh titah dahar sagala eta teh. Jaba di bekelan ieu iya, bekelan cai marangi nah bawa kabeh. Bubuk ka ditu kabeh kumaneh. Nya, padahal merena mah ukur 15.000. Ibu eta teh upami 20.000 wae batina teh ukur 2.000 teh teh. Nya, aya nu osok masihan 20.000 aya. Aya cuman. Nya.
upami dulur mah atuh 100, upami dulur mah atau upami dulur mah 50, atuhnya ulah 20.000 teh. Oh batian atuh. Pan jerona teh eusina teh sarimi 2. Naon deui? Nya teh pucu kecap. Naon deui? Dihitung-hitung teh aya 18.000 teh 2.000 batian teh. Gening gening meni apa? Pengalaman. Nah. Bongan acan aya tulisan di dinya mohon 20.000. Mohon 2.000. Tah, ngaduakeun urang sadaya kanutos naon? Kanu sadayana doa. Dihususkan ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaminanana naon? Syafaat ti mantena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mana nyaeta saha jalma anu panglobana maca shalawat ka kaula, maka eta dijamin saur Kanjeng Rasul bakal jadi jalma anu pangsenang-senangna. Oh sok ngadaruakeun. Kantenan anu maot ngadoakeun kanu maot deui. Aya anu maot ngadoakeun kanu maot deui. Aya ibu sapertos doa putrana kanu janten ibu Ramana. Putrana tos maot, ibu Ramana tos maot. Saur eta putrana, ya Allah, mugi ibu Rama abdi ulah di siksa ku Gusti, disapaatan ku putrana. Aya. Tak kitu di atawisna anu mawi urang sadayana teu aya kasaean anu pang amal anu pangsaena kanggo umat Kanjeng Rasul iwati sili doakeun tos tiasa ngadoana teu acan. Tos tiasa ngadoana teu acan. Kumaha ngadoana cenah atuh da ngadoa teh kudu anu caket kana diija. Hoyong doa caket kana diijabah hoyong. Atuh karek hayang batur mahara rengeus. Syaratna ngadoa supados hoyong tereh diijabah nya eta kudu dikawitan ku hate anu beres, wadah atanapi hate anu bersih. Upami ngadoa hatena pinu ku kokotor-kokotor anu matak ngahalangan kana datangna rahmat Allah nya moal dijabah. Moal dijabah. Sapertos murang kali nyuhunkeun sangu ari piringna kotor, dibere moal. Moal, gelasna kotor karena naon eta kotor? Ku kumaha heula? Naon margina? Allah Subhanahu wa taala mika cinta ka jalma anu daek babaras. Kalaresan urang ngadampal dina sasi anu diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sasi anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sasi Rajab ayeuna nya eta sasi babaras. Sasih bebersih ayeuna. Bebersih dina rupa-rupaning kokotor-kokotor anu matak ngahalangan kana dijabahna doa, matak ngahalangan kana deukeutna urang sareng Allah, matak ngahalangan kana meunangna pitulung Allah, kokotor-kokotor anu nyangkaruk dina kalbu, anu pasolengkrah dina manah, anu ngagujud, anu pabalatak tadina hate eta. Nuka hiji kokotor anu aya anu kudu dibersihan ku urang sadaya nyaeta kokotor anu aya dina hate. Naon margina? Margi anu matak ngonang kacintaan ka Allah Subhanahu wa taala, anu matak urang langkung tipayun dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala, dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala, lintang dikajabi nyaeta urang kedah dalam keadaan beres bersih. Susuci ibu syariat nomor hiji aya nu maot innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngantunkeun ta pangheulana eta mayit di kumaha dibuntel atanapi di ruang pangheulana teh dibersihan eta geus ditalian boe candi mania atuh kumaha dibuka deui lagi teh babarasihan ibu. Satu acan angkat ke masjid, satu acan angkat karena pangsujudan. Ibu tak bersih lah langung tipayun. Tak iya, orang sadayana daya kajabi ngadampal kana sasih anu diagungkan ku Allah Subhanahu wa taala. Orang sadayana kedah
berangkat tina syariat anu pertama anu diajarkeun ku Kanjeng Rasul nyaeta syariat babaras. Babaras. Naon anu kudu dibersihan leuwih ti heula nyaeta hate. Ibu osok abdas, osok. Naon anu leuwih ti heula dikumaha? Panangan. Nya panangan. Ari pardu wudu asa hiji. Genep ka hiji. Asukan teh panangan ka hiji teh. Anu ka hiji teh niat. Ari niat teh dina jero. Berarti anu kudu dibersihan naon heula? Hate heula. Da moal bisa nganiatan atuh ari hatena kotor mah. Nya. Moal bisa nganiatan kana karana Allah. Lamun hatena kotor. Heung mangka ayeuna mah usum hujan, Ibu. Usum hujan segala kotor gitu. Ari usum hujan teh ayeuna teh usum pasea anak jeung inungna. Eta budak ngan majar maneh teh ngamesin cenah. Oh susu ludukan dina sawah. Oh na rektor sareng majar maneh teh bari ku awi na rektorna teh balik ka bumina. Balik ka imah teh juk seak we ku inungna. Pugu leutak kungkul baju jeung calana pinuh ku leutak tinggal panon we baborelakan. Dirinya teh ceuk inungna ti kajauhan keneh. Sia teh ngan ngaripuhkeun we ka inung teh. Nya tas di mana atuh jeung eta leutak. Nya kitu nya. Teras kita ieu mah di luar negeri mah. Batan kitu bapa maneh ka urang teh teu merekeun meuli sabun-sabun acan teh. Bapana ka banti. Saruana jeung mitoha teu beunang diesokan tas si eta teh. Mitohana ka sigeum. Tinggal itu batur mamarenang bantuan tuh ti pamarentah RT nu koplok teh tah. RT kabanting deh. Saruana jeung RW pan. Salah lemur kacarekan gara-gara budak leledok. Leledokan. Jadi loba jelema nu disalahkeun jadi nate akibat eta budak ngamesin. Nah kitu laras. Ayo siap-siap urang babersih. Bersihan hate urang. Bersihan geulaku urang hatena. Tina naon? Tina rupa-rupa ningko kotor. Ade ulah nyangka urang teh geus boga hate anu bersih. Ibu tos kantos ngadoakeun teh acan. Allahumma nun Gusti ya Allah, mudah-mudahan dipanjangkeun yuswa, dipaparin kabahagiaan dunya sareng akhirat, dihapunten dosana, diluhurkeun darajatna, dirina jeung kulawargana ya Allah. Eta jalma anu ngewaleun ka abdi, atos ngadoa kitu teh acan. Ya Allah, eta jalma anu ngewaleun ka abdi, anu dendang ka abdi, anu ngewaleun, anu ngancam ka abdi teh, mudah-mudahan sing dihampura dosa perdosana, dosa leutik, dosa gede ya Allah. Duh ka nangis ibu ngadoa kitu, sing diweungharkeun, sing kenging rahmat Gusti, sing dipikaridho ku Gusti, tengah wengi ibu guga, atos ngadoa kitu teh acan. Berarti can bersih tah hate. Atunya. Sababna ya perjalanan diisrokeun sareng dimirojkeun anak Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dimulai dari babaras. Dimulai tina babersih. Babersih qalbu mana na Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibersihan heula. Dibersihan heula ku malaikat Jibril sareng malaikat Mikail sareng malaikat-malaikat anu sanesna. Dikaluarkeun heula ka keuheulna, ka amekna, ka ka di nya hasudna, dikaluarkeun heula dengkina. Mata Kanjeng Rasul mata rada dengki. Kumaha cenah atuh eta? Ngadoa ngadoakeun kana hasud. Allahumma gfir li hasidina. Gitu jadinya. Allahumma gfir. Ya Allah, moga Gusti ngampura li hasidina ka jalma anu dengki ka abdi Allah. Tah kitu ngadoana. Karek dibere hatena bersih ta. Bersih. Ya, berangkat bulan Rajab ieu. Berangkat bulan Rajab. Ah cenah abdi mah cenah ngadoana cenah hoyong anu praktis, ekonomis sareng anu anu dinamis. Ah mangga atuh. Anu ngarah manis ya ngadoana, siap ngadoa sasarengan. Ya sallallahu ala yasin.
Ibu sok mau sholawatnya di mana ibu? Sok mau sholawatnya di mana? Sholatullah sa'amullah ala toha rasulim sholatullah sa'amullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Teta ngau sholawat teh ngadu'a anu praktis. Abi maca antara ngadu'a, abun maca sholawat, osok. Du'a, kabeh sahanapun maca sholawat. Sadayana du'a, eta sahanapun sholawat. Langsung ke pusat, eta mah sholawat mah. Janten, ulah nyebatkan abdi maca ngadu'a, abun maca sholawat, osok. Ha, eta terajana du'a, sholawat teh. Terus kita, rajana tawasul, maca sholawat. Kakangjo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajana ayeuna rajana doa nya gitu. Abi cenah meni hoyong cenah ieu tadi bersihan hate kumaha doana nya eta maca selawat. Maca selawat atau nabi sallallahu paragi ngonang kabahagiaan rumah tangga, paragi ngonang kabahagiaan batur salemur, paragi ngonang kabahagiaan jiwa, kasenangan, karegregan dionang kumaha salat. Ngonang bahagia teh Ibu. Malah mah bahagia lamun hayang bunga. Lamun hayang bunga henteu kudu ngadadagoan kabeuli mobil, henteu. Hayang bunga mah teu kudu ngadadago kabeuli Pajero ke aing geus kabeuli karek eudeuk bahagia. Ah, lila atuh. Lila. Ibu hayang bunga mah babari atuh. Tinggal aya nu ngali babaturan keur leumpang ti tukangeun we bitisna. Guk guk dikitukeun. Kang mah jeleng kasal. Hayang bunga mah ari bunga seseret naon? Seseret seuri. Nah. Surat seuri. Surat nya ta kitu. Hayang sare. Hayang sare ngadeukeun teh. Hayang bunga mah teu kudu. Teu kudu naon hayang bunga mah teu kudu lila-lila teuing ngadagoan. Ke lamun geus ka Allah pepelakan aing bakal bunga teu kudu. Hayang bunga tinggal naon hayana paripaosna tinggal maos kitab babul hadasi babul hadasil asgori ieu bab bade nerangkeun hitut. Enak. Hitut naon asgor hadas leutik teh hitut kajengan asgor nya asgor ibu ari aksamuhu ari babagian hitut aya sore ieu hitut teh sabatun eta aya tuh aya 7 durratun ka hiji anu ngajedrot brot gitu wa fusaun sareng kadua anu melepes nya wa fusaun anu kadua melepes. Aya nu merepet gini yang hitut tret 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 nya nya anu merepet itu teh karesan karesan sim kuring tos nangani pasien puna anak teu bisa hitut saminggu karesan hayang naon oh yang balik naon pesantren susulan hayang naon teu bisa hitut nya keberan hayang hitut bawa kumaha ya. Nah matak lamun ayah hitut tong sok disingsirikin terjadi kita gitu gitu di balik dua karesan kamari teh sim kuring di ya we, di sana kui di pasihan di observasi di bumi ngulubhui nah disemplongkan sekaligus teh upami sakali hitut teh ibu upami ka Immanuel 20 juta eta teh teu nganggo BPJS. Upami ka umum 20 juta sakali hitu.
Taya para misalnya ngonang kabahagiaan urang sadayana nyaeta ku ngaos salat ngaos salawat pat sok sing tararik baca salawat lain patarik-tarik hitut ieu ngalah perlombaan salawat sae eta daripada perlombaan daripada perlombaan hitut tadi atawisna di atawisna para ibu sadaya kahiji anu kudu dibersihan kurang teh nyaeta hate anu kadua upami tos hate na tos bersih anu kadua anu kudu dibersihan teh pikiran anu kadua sabab tina hate karena pikiran nyamuk kumaha cenah abdi hoyong dibersihan ya pikiran abdi suparos kenging kesenangan bahkan kareugregan ketenangan mangga ibu nah eta tugas urang sadaya menjalani atanapi mengisi sasih rojab ieu nya eta ku pikiran anu positif terutama ayeuna nuju usum naon nuju usum gogoda ayeuna teh seueur jalma anu mikirna teh mikir piktor pikiranna teh kalalotor. Nah, numana pikiran positif teh? Piceunan heula. Naon anu namina eta teh cenah? Anu namina meureun, anu ngaranna susuga? Susuganan dina pikiran urang teh ulah aya percenahan, ulah aya permeureunan jeung ulah aya susuga? Susuganan sabab eta ciptaan setan cenah we jeung meureun jeung susuga susuganan meureunannya lamun eta da urang ge cenah eta teh meureun heusugan we ceuk setan teh da kitu nya da kunaon ngeusianana eta pikiran nya eta ngeusianana teh dituntun ku pangrasa guru urang sadayana ngeusian eta pikiran teh ku aqidul. Tak eta anu namanya tadi atosnya. Ku aqo idul iman. Pikiran wujudna Allah mana? Pikiran sifat kidamna Allah, pikiran ku urang teh naon? Si bakona Allah mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsi wahdaniyat, hijina Allah dina zatna, dina sifatna, dina padamelanana. Mangga pikiran kudratna Allah, pikiran suan dua poe, pikiran kudratna Allah tah. Suan pikiran sia, di mana pikiran eta geus fokus kana keagungan Allah, dieusian pikiran urang ku keagungan Allah, mangka eta pikiran urang bakal ngajalar engkena kana cariosan urang, cariosan teh nyaeta wahudu ilat toyibi minal kauli wahudu ila sirotil hamid wahudu ila sirotil hamid wallahu alam bimuradi wahudu sarang dituduhkan eta ahli surga. Ali surga tadi teh innallaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu awwali basuhum fiha harir wa hudu ilat thayyibi wa hudu jeung dituduhkeun eta ali surga ilat toyiwi kana cariosan anu sae naon cariosan anu sae teh kalimah toyiba la ilaha illallah eta dina kalimah la ilaha illallah eusina teh aqidul dina kalimah la ilaha illallah teh eusina teh wujud qidam baqo mukhalafatu li hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrot tirodat ilmu ayat sama
basar kalam qadiron muridan aliman hayat samian basiron. Si Ibu, ayo kieu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Naon eta? Sanes sanes dikir. Naon? Maca eta mah. Eta mah kiro. Kiroat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta mah mah maca. Ari dikir mah hartosna mikir dikir mah. Hartosna mikir. Jalma anu keur maca la ilaha illallah naon anu dina pikiranana? Sami nu tadi teh anu dina pikiranana teh wujud, kidam, bako, sifat-sifat Allah. Sok pikiran sifat Allah. Pikiran sifat Allah. Tah kitu nya? Pikiran ku urang sifat-sifat Allah. Rugi moal mikiran sifat Allah. Moal. Akhir yuswa netepan husnul khotimah sajalma anu pikiranana dia sian ku sifat-sifat Allah. Eta leuwih alus tibatan ibadah 20 tahun saja, sakali mikir. Mikiran sifat Allah daripada mikiran sifat mitoha. Eta mah mitoha tapi kasbeleuh. Komo besan teh sarwana. Daripada mikiran sifat-sifat jelema. Nah, diayakeun pikiran ieu ari pikiran dihanap di luhur. Di luhur. Dihanap di luhur pikiran teh. Ari miraj ka hanap ka luhur. Atah dugi ka dinya we heula sakitu nu kahaturkeun. Mudah-mudahan mirajna as-shalatu mirajul mukminin ari salat teh eta teh mirajna jalma anu iman. Mudah-mudahan dina raraga urang memperingati diisrokeun sareng mirojkeun anak Kangjo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu bakal dongkap engke bentenya insyaallah. Mudah-mudahan aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala. Ulah hilap salatna panginten jadi salat teh urang teh kudu dugikeun ka daek mikiran kaagungan Allah. Hadan Allah ya majma'in wallahu nafi'ul thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.